Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi bersama kami, The Bodor Gitar. Oke. Nah, eta teh. Oke, masih bersama kami di sini, Kang. Nah, pada malam hari ini kita akan mengcover sebuah lagu dari Dilhau yang berjudul Nah, Dilhau. Dilhau, DHYO. Dihau, Dihau, Dihau. Oh, eta we pokona Eh, eta pokona mah lieur. Dihau. Nah, ada aku di sini. Ya, dengan versi yang baru, oke? Oh, siap. Versi kita. Aslina. Oke. Gaskeun, Bos. Tuh, tuh, wagapan. Biarkan aku jadi sesuatu yang berarti untukmu, tapi tidak sesaat. Biarkan aku jadi sesuatu yang berarti bukan jadi sesuatu. Aku jadi tempat Bersandar di saat kau terpuruk rapuh. Anggeus mah balik 5000 itu. Jangan sampai kau lemah. Ku yakin. Wah, anjing, emang geus mah bubunangan bisa. Nah, orang anehnya malam nah ya aya nu kitu. WA mah. Lain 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 gunung meletus lain. Rada ruas euy. Tapi kalau sakedeung deui, kalau mah tong waka di stop, ampura ya ke penonton, orang perbaiki hari ini. Dengeun, dengein. Tah, Langsung rap wae. Mana? Jangan sampai. Iya. Jawa. Tadinya pas biarkan aku. Iya, iya, iya. Biarkan aku jadi tempat untuk bersandar di saat kau terpuruk rapuh. Kan? Just. Jangan sampai kau lemah. Ku yakin kau bisa bangkit. Jangan anggap kau sendiri, hadapi. Ada aku di sini. Walau dia kini tak lama di hidup. Ditulikeun moal balik, ditulikeun moal balik. Pokokna mah Sia naon? Ya ucing. Hodam eta tong tong diganggu hodam eta nya. Pokokna mah gara-gara hodam eta jigana jadi kieu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.